Sunda, bahasa Sunda, bahasa Indo kurang Sunda. Sapopoe kadek lali, sasauran bahasa Sunda, ka indung jeung ka bapa, ka lanceuk jeung ka adi, sing taraki bari hade budi. Bahasa Sunda, bahasa Sunda, bahasa indung kurang Sunda. Di sekolah itu deui sasauran bahasa Sunda, ka ibu bapa guru, ka sobat babaturan, sing giatna hormati ajarna. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng enjing, wilujeng tepang dari sareng Ibu Dini di channel Bahasa Sunda. Mingguan ayeuna hidup diajar maca sajak, nu mana sajakna ngeunaan lingkungan. Pek regepkeun ku hidup sing saregep. Ibu baris macakeun sajakna anu judulna lingkungan alam. Lingkungan alam, gemah ripah tatar Sunda, buangan tinggal carita, kiwari ruksak alamna, kusabab pamolah jalma. Kaendahan pamandangan, walungan herang ngagenyas, ayeuna kari kenangan, ukur ngesakeun kawaas. Tuh tempo gunung ngajegir, geus robah jadi bulistir, tatangkalan dituaran, satona ge dialaan. Kewajiban urang kabeh ngamumule tatar Sunda, pepeujeuh ulah talobeh, pikadeudeung salawasna. Saatos hidup ngaregepkeun sajak anu tadi ku ibu dibacakeun, ayeuna ku ibu dipasihan pancen. Pancenna nyaeta buka LKS Bahasa Sunda kaca 24 dugi ka kaca 25. Aya dina LKS nyaeta pancen mandiri. Ku hidup jawab pananya-pananya ti nomor 1 dugi ka nomor 10. Dumasar kana sajak anu parantos dibaca ku ibu guru. Hatur nuhun kana perhatosanana. Ibu amit mundur. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.